Bismillahirrahmanirrahim. Wasurito jeng disaratkan laha kana itu sholat ayi sholati tegesna kana nyolatan alal mayitika mayit ma'a suruti sa'iri sholawati sarta pirang-pirang syarat sasesana pirang-pirang sholat disaratkan naon takut dumu tuhri hingga helakan susu cina itu si mayit. Ayil mayit tegesna mayit bimain kalawan cai paturobin atawa tanah tuluy tanah pak bimakna awaknya atawa tanah pain wakoa maka lamun tumiba atawa ragrag si mayit bihu protein kana lobang kedukan au bahrin atawa kalaut wa ta'adharo jeng hese naon ihro juhu ngaluarkanana itu si mayit watahru jeng ngebersihkanana itu mayit lam yusalla tahula disolatan naon alaihi itu mayit alal mu'tamadin umutken kawal mu'tamad wa alla yataqadama jeng yen ulah maju ulah kaharupnya saha al-musolli jalma anu nyolatan alaihi kaitu mayit ayil mayiti tegesna ka mayit ingkana lamun mabukti itu mayite hadiron eta hadir mayitna ditukangnya berarti kan kia sholat di masjid mayitnya yang di emper masjid orang sholatnya di jerotan ulah itu tapi mayitnya keharapkan walau piko berinjing sana jan bukti itu si mayitnya yang saya di kuburan kuburanana di tukang orang sholatnya diharap udah madup ke kiblatnya amal mayit wa anapun ari mayit anu goib pala ya duru maka etan te madarat pihi dida itu goib nawan kaunu hubuktina itu mayit goib deta waro al musalli tukangan anu nyolatan sapertikeun mayit nanti aya di jauh pokoknya mau di luar negeri orang nyolatan kan orang teu apal nah mayit harapun orang gigiran orang tukangan orang teh maka eta mah layadur teu madarat alias menang. Wa yusanu jeung disunatkeun naon jak lusupu pihim ngajadikeun jajaranana itu musallin anu salat nyolatan mayit salasatan kana tilu jajar fa aksaro atawa leuwih loba lil khobari sohihi lil khobari karena ayah hadis asohihi anu soheh mana man sholla man sajal man sholla anu nyalatan alaihi kaitu man kaitu mayit nawan salah satu subuh pintilu pirang-pirang jajaran pakod uji bah makanya tadi hampura iman aigu piro tegesna dihampura sahalahu iman dijian tilu jajar mentak sana janjala manangan salapan orang masjidna gede ah sokwe jian tilu jajar gitunya wala yundabu jente disunatkan naon tahiru hangengkeken atawa ngahirkanana sholat janajah li ziyadatil musallina karena nambahanana pirang-pirang anu sholat tesunat cenah ah ngkewe nguan lobo batur tah tesunat kikituan teh ilali waliyin kajaba ngadaga walina itu si mayeta kajaba etama wah taro sarang parantos milih sahabat dul muhakikina sapalih ulama tahkik kabeh milih anahu kana sayasuna kalakuan jeng tingkah eta idalam yusa dimana-mana hente dipikasia naon taga yuruhu barobah na itu mayit yan bagi tah penting naon inti daru miatin ngadagoanana kana 100 jalma au arba'ina atawa 40 rujianu di arab-arab naon huduruhum datangna itu mi'ah koriban dina waktu deket lil hadisi karena ayah hadis wapil muslimi sarang eta tetap dina hadis muslim mukmin muslimin dah hadis imam muslim jadi yoma di tetap di jalma Islam lafadz aku maha
Ma min muslimin yusalli alaihi ummatun minal muslimina yablughuna mi'atan kulluhum yasfa'una lahu illa safa'u fihi. Ma min muslimin tepati-pati ari jalma Islam. Mina Zaidah berartinya. Yusalli anu nyolatan alaihi kaitu muslim. Berarti wapi muslimin tetap dina hadis jalma Islam. Bisa gitu. Naon ummatun sagolongan umat minal muslimina anu tetap ti muslimin. Yabluguna anu nepi lobana itu muslimin teh. Mi'atan kana saratus kulluhum. Kuluhum ari sakabehna itu umat. Umat eta nu 100 segolongan umat tadi. Yaspauna eta nyapaatan itu umat lauka itu si muslim ila sapau kajaba eta nyapaatan itu umat pihi di itu muslim. Walau sulia jeung disolatkan salatan naon alaihi itu mayit pahadaratului hadir saman jalma lam yusolian tenyolatan itu si manu dibatah disunatkan lahu ka man naon asolatu nyolatan alaihi ka itu si mayit wataqo ujeng tumiba itu solat pardon barina pardu payan wihi tului niat itu si man kana itu fardu. Wa yusabu sarang diganjar itu si man sawabahu kalawan ganjaranana pardu. Wal abdolu sarang ari utamana sarang ari kautamaan lahu kaitu man etapi luha migawena itu sholat. Bada dabni dina sabada dikubur lil itibai karena turut kana pada mela nabi. Wala yunda bujeng henteu disunatkeun liman kajalma shalla anu nyolatan ieu man hakana itu salat jenazah walau munfaridan jeung sanajan bukti itu si man teh eta munfarid sorangan. Teu sunat naon? Naon iadatuha ngabalikan deui itu salat ma'a jama'atin sarta na berjamaah. Fa in ada maka lamun ngabalikan deui itu si man hakana itu salat jenazah wa qatah tumiba salatna teh naplan kana jadi salat sunat. Wa qala sareng parantosna dawuh sahabaduhum sapalihna ulama al iadatu kana lapan al iadatu. Al iadatu ari ngabalikan deui eta khilaful aula nyulayaan kana kautamaan. Ah, enggak, sehari ngesolatnya.